Oh, itu samaranga. Indonesia tetap buka sejarah. Tetap buka sejarah. Lamun Ki Ahmad diseret di Banten, datang ke Cikande, di Cikande nangtung. Seret deui datang ke pos dirinya, di pos nangtung dibuka dadana. Hahaha. Ki Ahmad. Sebelah, ha ini bukan orangnya. Nah, dipojokeun Islam teu dibere angin. Padahal lamun secara politis di saat Islam ieu dicurigai berarti di jero Islam teh aya nu teger. Moal pati-pati Islam dicurigakeun jeung moal pati-pati Islam ieu dipojokeun lamun di jerona eueuh anu pikahawatireun. Ya tempat tuh ke Amerika ge lamun lemah malah sapira kos kitu urang ge pan itu cennya diratan lah kos kitu ulah dianggap, tapi ketika geus delcol urang ge rada culak cileuk. Nah itu secara politis kos kitu ternyata Islam teh dipake kasieun ku Amerika sebab horenganan aya nu teger di jero Islam teh anu dirahasiakeun mun kamari Osama bin Laden lain nalagaan asetna diunggal negara teger berjuang kuari ge masih keneh ieu Islam teh mantap. Amerika kajian ting ngomong no gagah ge di jero hatena masih komo ngalawan Indonesia wah siono geus teu kudu ku tentara ku aki-aki ge sieun ku aki-aki ge sieun ku gitu mendaknya nama ngarep-ngarep aki-aki gara parara ya belum sih tentara mah geus teh dianggap sebab didikannya anak masang kuda-kudana geus kanyahoan ku nyana jeung teu didikeun kabeh kapan aturan-aturan teh aya anu disumputkeun jang perang ke teh rahasiana supaya menang. Moal aya Amerika mere taktik perang kabeh moal bisa pasti 2-30% aya nu dirahasiakeun beusi ngalawan nyana boga pamaehna tapi aki-aki mah tah sieun biasa. Cieun aki-aki anu kopehna beureum anu kancingna ge salah imah eta sieun eta Amerika kanu kos kitu teh lantaran di zaman Belanda ge nu ngelehkeun Belanda teh eta lain tentara anu dardidu tah anu aki-aki anu tek nyekel batu bismillahirrahmanirrahim cegur lain aki-aki nu aya di dieu aki-aki eta oh itu samaranga. Indonesia tetap buka sejarah lamun Ki Ahmad diseret di Banten datang ke Cikande, di Cikande nangtung seret deui datang ke pos didinya, di pos nangtung dibuka dadana. Hahaha. Ki Ahmad sebelah, ha ini bukan orang ini ha tak jeleba-jeleba nu sekarang mantak aya ngaran Jalan Kiai Haji Hairun, Jalan Kiai Haji Ahmad, Jalan Kiai Haji Samaun eta teh boga sejarah dibaca kunyana. Lamun ketika jelema neuk ngareli bararingung kabeh cek Samaun ulah bingung ya di barere batu teh tinggal nu buta ulah mah moal cenah moal ngeli lantaran gula mah buta teu naon di bere batu doang batur ngareli nu buta menyekelan batu we kadenge Belanda duduk murti sembalu dibaca bismillahirrahmanirrahim timpahkeun ceku eta nu buta bae bisa ngajegurkeun komo anu bentak meureunana tah urang ngadenge kos kitu harus tak perang teh asadit menang wae ji atuh ulah dikira Indonesia mah lamun Ciomas terkenal lain di Banten bae Ciomas mah Jawa Tengah Jawa Timur terkenal asal nyaritakeun Banten terkenal dengan Ciomas mah nu mantap keur zaman kula mondok mun ngomong ti Banten dicoba bae kurang Madura bloon teh urang Madura asal ngadenge Banten bae Jawa Timur Madura nyoba bae ka urang Banten lain di Indonesia bae di Belanda di Amerika terkenal urang Ciomas emang kumaha kitu lantarannya nama nyieun golok lain make nanaon make leungeun dibelem besi sagesa dibelem hurung bereung dipaut
orang Belanda lelekeun bela do ceuk kieu dami kos kieu ieu teh golok tadi kitu kan set dipaut dimple-emple urang Belanda gide waduh udah lain lawanan ceuk lain aku kos kitu eta golok Ci Omas teh lamun make trang tong teh mah naon make leungeun dipaut set beres tancepkeun ka hulu oretan ceuk kenakeun pindah peurahna ka dinya beres kuasaan 7 mulut kabur paeh tanu kuasana ieu golok Ci Omas emang kumaha pake teu kudu dikenakeun asal katoel tak ngerenyet sakabeh awak tuh baheula kos gitu memperkerisan temanggung kedung eta kumaha emang nyin keris gitu emang nyin keris kumaha make lain asugeun set ploy eta nyin keris teh kos gitu eta teh dipake kasieun teh ku Amerika jeung ku Belanda nu kitu tah nu mantak nyana teh aya ku ari meneliti ka Indonesia aya keneh eueuh tah nu kos karitu tah satungtung aya kene moal ka aing merangan Indonesia moal nu mantak padahal mah geus areueuh ngan aya kene aki-aki nu ngebledeh dianggap eta asana ieu cenah ieu ya Allah boga sejarah tetap Indonesia lain lalaga tenang bahkan di Indonesia mah diperkirakan di batur geus dardir moal waka diserang mualwaka di Indonesia ya lain lalagaan Timur Tengah serang, Mesir diserang, Syria diserang, Irak diserang, Iran diserang terus bahkan ke Thailand, ke Malaysia Indonesia memualwakan terakhir sieun lain lalagaan sieun cal model Gus Dur yang teh sieun kita Amerika kagus atuh sieun tetebakan aja pas jasa tilu tetebakan di Amerika teh tepak salah sahijina nu ditebak eta anu di Gedung Putih anu aya pependeman di jerona gitu dibuktikan pan bener tetebakan kampung di salah satu kampung eta Gus Dur nyaho pernah nyaho henteu ka jero kampung eta di Amerika aya satu kampung dedinya disebutkan anu aya selidik bener tadi nah eta lah bingungeun nya ka jelema-jelema model kos kitu tah makanya cek Gus Dur setelah saya tidak ada mungkin muncul orang-orang seperti saya nyingsiunan doang mana seperti nama mana tuh kayak Gus Pur ya kita ke cerita tuh di negara orang kerjaan ke acak-acakan dia emang gue nulingatkan itu ayah gaib-gaib para wali-wali di istana ya wali-wali tenang kerbahayakan bayar diantar dek mana siala lempangan dek kuman siala ditol mah tetap ditol kembali guru harasa utak seti kok masalah tetap menyekelan Indonesia lain jelema sambarang lain itu burung Garuda teh mah hiber tunggal negara ngabogaan bos gitu hitung-hitungan tapi di Indonesia paling sulit bukan sejarah Bung Karno hendak Bung Karno mah kurang Cirebon dianggapnya lain jelema Bung Karno mah mau sebab pernah kadeule asup ke hutan Cirebon Bung Karno teh begitu asup tinggali ku orang jelema keur aya di kebon ternyata jadi mau Bung Karno jadi mau tanya sejarah lamun ka benda kerep tapi nu nyaho ka Kiai Zaini mata almarhum nyaho nya disebut maung Bung Karno jadi maung pada ketika ke Lampung Bung Karno asup ke Lampung ngahiji jadi gajah nonton sing ada itu bahasa gajah tuh ngato Bung Karno mah tempat tapana loba jasa unggal provinsi aya tempat apa Bung Karno ya Allah ya Rabbi di imahna kadang-kadang aya bae aya nu nyekel di Indonesia teh kudu tipe-tipe Bung Karno aya kene tenang gua tinggi nu ngaji di dieu orang jadi tagih negara Indonesia kos gitu aneh coba tege tenang kalau orang mau orang baik ngaji
mengurusan negara ya keur barodok wari memang ieu bang negarawan teh keur barodok ngan keun bae teh engke ge aya muncul urang kaget wari masih kene kuliah kene beneran nih mah bakal nyetel negara Indonesia teh wari masih kene kuliah lagi nya nama 3 universitas 7 universitas jelema aya nyananyakeun tapi di universitas anu aya di 7 universitas tenang bae terus bisa bahasa Jepang, bahasa Cina, bahasa Korea, komo endi mah gitu mah. Masya Allah. Oke, ulah bingung, ulah bimbang, batur mah baturnya ke negara keracak-acakan, urang mah ngabeberes urang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aya nu ngaping negara teh tenang. Namun bapak almarhum abah ulah nyaritakeun pernah ka Pelabuhan Ratu, di Pelabuhan Ratu di dinya aya masjid aya bangunan cenah di dinya kapanggih jeung Bung Karno jeung Buya Dimyati jeung berbagai jelema-jelema pohoan ngomong ternyata nyambung Gus Dur ge meunang ilmu teh di Pelabuhan Ratu. Buya pernah nyarita deui kumpulan di Pelabuhan Ratu mata cing hade urang Cikupa pernah deh nangan teluh tama ke Pelabuhan Ratu. Namun Gus Dur nyaritakeun Sunan Kalijaga kuburannya ternyata di Pelabuhan Ratu. Terus Gus Dur ngomong ternyata makam Sunan Kalijaga di Pelabuhan Ratu ceknya nanti saya ziarah ke sono ketemu di Pelabuhan Ratu. Aya naon di Pelabuhan Ratu? Mentak ge loba orang Amerika nu datang ke dinya foto, shooting, ternyata hasil shootinganana macam-macam. Makhluk-makhluk gaib, nu pararutin, wararideng, beunang punyana. Je, pancen ieu mah kos karari ieu. Aya aki-aki nu ngebeledeh, aya. Sieun Amerika. Tetapi tinggal berani na bae presiden ngagetak Amerika. Tinggal nungguan presiden doang asal digetak ki beres. Jadi ngusir nada geus teu kudu make demo-demoan nunggu RI 1. Tenang. Kalau di kos kitu mah cenah atuh si urang ngabingungan negara. Bingungan diri sorangan geus datang ka mana ieu tahajudna. Geus datang ka mana?